Sampurasun baraya, alhamdulillah ieu Mimin tiasa nicakeun tanah Eropanya. Najan kudu nginjem 100, tapi 100 ge nginjemna ka 2000 orang. Tah, jadi biasa ulinnya. Atau Mimin bade info, info teh naon? Info ari ka cai nya, hayang ka jamban ka toilet di Eropa teh kumaha? Tah, ieu babaturan keur ngantri nya, babaturan sebenarnya ngantri toilet gratis nya. Da ari mayar mah kudu sayuro, sayuro teh 17.000 kurang lebih. Nah, ari 17.000 teh mendingan beli kopi jeung bala-balanya wareg nu aya. Tadi bentukan toiletnya siga kitu nya, kotak. Nah, babaturan keur ngantri heula, kumaha carana? Saya lampu warna biru teh artina di jero keur aya nu bersihan. Bersihan teh otomatis. Urang nungguan heula beberapa detiknya. Nika warna lampu biru tadi berubah ka warna hejo. Oke. Antosan heula. Nika warna hejo urang mencet nu warna silver eta tengah-tengah. Heula tingali ta babaturan. Tah, warna hejo kitu pencet tengah-tengah, tuluy urang asup. Geus asup tutupan heula kari geus eta wer we geus hayang naon, rek hayang modol, hayang kiih mangga nya, gratis ieu mah nya. Hatur nuhun, sakitu ti pusat mah, mugia manfaat.